Roti mah 2000 hiji ah. Cing. Sia cing balik ngajual. Mang meser mang. Sanaon nak? Sok. Iya sabaraha mah? Eta 3000-an nak. 3000. Mohon. Ari ieu kue ieu. Eta mah 7000. 7000 tambah ieu 2 sabaraha? Eta 5000 ah. Oh, jadi sabaraha ieu? Jadi 7, 10, 15.000 nak. Ieu roti sabarahaan? Eta roti mah 2000 hiji ah. Cing. Sia cing balik ngajual teh. Roti 2000 hiji dijual kene kebalik semua jadi aing meulina. Iya maksudna. Kadaluarsa kabeh anjing di dieu mah. Ieu kumaha lain maksudna tahunan naon ieu jeung diburakeun di dieu hiji na 2000 hiji ah. Tara balik pisan. Naon mah? Iya bieu nu meuli aneh-aneh wae. Sabaraha? 2000 hiji Nu balik atuh 2000 hiji atuh heueuh pait atuh. Maksudna lain mah angger meuli teh maksudna lain tahun. Sok salah paham wae ieu teh hijina 2000. Aing jadi teu jaradi kieu meuli teh. Ku aing udah geura nyikeun nu meulina. Kamana bieu? Ku aing tingalikeun mun kapanggih tah. Si belegug salah paham wae cek aing 2000 hiji. 2000 hiji teh lain tahun atuh ieu teh hijina tinggal ieu roti keun pabalatakeun kieu. Terbalik pisan ieu mah aing mah jadi rugi deui we ieu mah dagang teh aing mah kamana nya aing mun ka dieu deui tingalikeun ieu kapa dipabalatakeun kieu dagangan tuh ieu roti roti alanyar kene roti kare kamari 2006 2002 maksudnya da lain tahun na abi teh ngajual teh ieu na non hiji na 2002 hiji teh terbalik aing ieu meuli teu jaradi teh kadoan ngacak-ngacak ke ka warung teh euy terbalik pisan salah paham ari kieu teh aing mah geus kieu-kieu teuing dagang teh teuing tutup ieu mah jiga nama dagang kieu-kieu teuing mah teu ngarti pisan kieu jadi barang kieu geus aing lieur ngadapi nu kieu ge